Taurat dan diajar ngapungkeun teh kudu ngapungkeun ka jeroan nu agung sabenerna. Lain agung populasan. Di mana urang geus bisa ngagungkeun jelema nu agung nu sabenerna, maka urang sadaya bakal kabawa. Mata ka Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an, wa may yu'adzim sya'airallah fa inna min taqwal qulub. Jelema di mana geus bisa ngagungkeun kan diagungkeun ku Gusti Allah. Nyaeta nu agung nu sabenerna ya. Eh itu najung-junan orang, para nabi, para rasul, para ulama, para aulia, para syuhada, para salihin, malah lain hukum ngagungkeun ka jelema na wungkul, ngagungkeun teh kana sakur tapak-tapak tilas jalma nu araragu. Ya, eta anu urang diperintahkeun ngagungkeun ka dinya. Tilas nu arah agung ya, andai kata ya seperti urang ngagungkeun karena hajar asuhan, ngagungkeun urang karena Ka'bah Baitullah. Naon sababna? Sababna pan Ka'bah Baitullah teh tapak tilas. Jalma-jalma nu naon? Anu arah agung kitu. Urang ngagungkeun karena tempat-tempat bersejarah, bertempat bersejarah, tempat saha. Tilas saha ya tapak tilas para nabi, tapak tilas para rasul, tapak tilas para wali, tapak tilas para ulama, ka kayu-kayuna, ka batu-batuna, kana raksukan-raksukanana. Andai kata aya raksukan tapak tilas para wali, raksukan tapak tilas para ulama ya, itu adalah urang diperintahkeun ngagungkeun, diwajibkeun ngagungkeun kadinya ya. Naon sababna? Sabab eta kajen benda-benda mati, kajen eta barang teh ayeuna ya teu aya nyawaan ya, tapi karena kungsi aya tempat tilas. Jelema-jelema nu ngaranakung, jelema-jelema nu marulia di sisi Allah, eta kabeh kabawa mulia, eta kabeh kabawa agung, jeung eta kabeh wajib ku urang sarerea diagungkeun anu disebutkeun ku Gusti. Jadi kembali bahwa urang teu meunang dilarang ngaremehkeun, ngahinakeun, nganyerikeun jelema-jelema anu katingalina jiga-jiga jelema anu lemah. Padahal jelema anu lemah, jelema anu leutik, jelema fakir, jelema miskin, fakir miskin ku urusan dunya. Ya. Fakir miskin ku urusan dahareun. Fakir miskin ku urusan pakaian. Fakir miskin ku urusan harta benda. Sabener-benerna justru jelema eta yang agung di sisi Allah. Ya. Jelema anu fakir miskin ku harta ku naon? Kubana eta jelema nu agung ya di sisi Allah. Sehingga jungjunan ngadawukeun rubba as'as, rubba akbar. Teu saeutik jelema anu katingalina bungukna ku yumut ya, bajuna kusut ya, beuleuh bajuna compang-camping witim roeni hanya sekadar buah lei. Kahanap nutupan orat kahanap calana samping kaluhur kan ukur satu baju kan ukur dua lei coba saya nemu baju hiji lesot mani ya. Tapi ida aksama Allah dimana-mana manehanana sumpah ka Gusti Allah Ta'ala la abarrohu pasti ku Gusti Allah dibuktikan sumpah. Lamun jeung kata anjeunna teh cageur-cageur. Lamun jeung anjeunna maneh grig-grig. Lamun jeung manehna salamet-salamet. Lamun jeung manehna cilaka-cilaka. Malah lamun jeung manehna maot-maot.
akhirnya jadi mati, jadi mati. Itulah yang disebutkan para aulia aulia Allah. Nabi kata kaharti weh, ku akal urang karomat-karomat para aulia na Allah. Urang mungkin maca karomat Kanjeng Sultanil Aulia radhiyallahu ta'ala anhu, ya kan anjeunanna, ya aya kasumpingan hiji awewe anu eta awewe teh unyukan ka anjeunna gambaran kaulanu gambaran nyumunkeun doana isi abdi teh hayang gaduh anak eta ajeun diwala ku anjeunna anjeun mah eueuh bagian dina loh mah kudu oge eueuh bagian moal boga anak mah kitu wae geus kitu tuluy datang deui dina waktu saja ya gamparan cing abdi teh pangdoakeun nyuhunkeun doa hayang kadua anak ya dawuhan anjeunna maneh mah eueuh bagian eueuh bagian gancangna 2-3 kali ya kulantaran keke eta awewe maka dawuhan Kanjeng Sultan Aulia geningan anjeunna ya bagian ya ceritana geus kitu dulu ayeuna dipaparinan ku anjeunna hiji bungkusan leutik bawa ku maneh hampir kitunya kan kada ku maneh ulah dibuka datang ka imah gancangna carita kumaha mustinya boga anak sebab berhiji geus laksana boga anak panasaran eta awewe ye dibere bungkusan leutik naon eta bungkusan anu ngasaur Kanjeng Sultan Aulia ulah dibuka ya kulantaran aya rasa panasaran teh da eta geus boga naon geus boga anak teh teuluy kusiwal dibuka ari kusiwal dibuka eta anak da maot kabeh seperti itulah para aulia Allah cekurang tegaan ya apa nyaurkeun karomatna mamarene teh ya ningali lahiriah nama ya tua sore baju hiji lesot mani anu teu uningan mah ka mamarene adalah majarkeun teu gelo kitu nu teu uningan mah karena racu kacung pangjambi saurna lajeng pamangoli teu nyanyaren ngalenak kareon kitu we jigana teh luntang latung di stasiun di setamblat nu teu uningan mah saliwat tapi naon kasalahanna dibuktikeun ya bumi na ku anjeun tina bilik tina palupu kenteng geus balalocor di hanap jungkut rogok kana palupu ya teu sih anjeunna ya gancangna carita ya torojol aya wadana waktu harita oh jaman penjajahan ya memang wadana semua teuing dihukum-hukumna eta wadana sumping ka pesantren ai pesantren atuh da bumi baralat jiga seperti kitu kan eta bari mana bumi na tina palupu tina bilik jukut rogok di hadap ka luhur di luhur keteng balalajar bari tukang kuda cenah eta wadana tuh ceketa wadana kiai mana itu pesantren jika kiai kemana ya kiai anjirna nanti keluar weh tiba ini kecalik teh sesama ongkoh mah ya cok kiai bawa dulu itu ini dan segala rupa ceketa wadana ya waktu hari itu pesantren teh ini sulitan ajengan teh ya SK ya maka cek eta wadana ya ieu kiai dek di onslah teh cek urang ka dicabut taunana SK na dicabut ya SK na geus saurang mamarene geus kitu eta wadana
begitu mulih, lajeng Mama Renet terseger acara angkat ke bumi nyatak surat SK. Ya, tapi tadi nyariuskeun bade di kumaha teh, udah bade dicabut dia SK. Nah, lajeng anjeun angkat bade nyatak surat SK karena kan heron. Lajeng angkat nuturkeun wadana ka kawadana. Hai dina lawang bumi kata wadana teh seperti wadana tadi ceceleuweungan ka mamarene dina lawang pesantren. Sasaurang wadana, wadana kemana si wadana? Hai tadi matekan. Kemana si wadana? Ieu ka wadana putra batre jiga kieu. Gitu. Lajeng dipulang ketak cerita wadana teh serta ku anjirana bari dialukkan eta bismi teh dialukkan bahwa kiai tebutuhun bismi ya boleh weh ya bari sesauran isuk oke anjir dioncerah tadi ngomong dioncerah ya akhirnya ke dibalik gedein dioncerah dan diocer dicabut SK ya gancang dan cerita mulih we wadana tuan yang ngomong sekemek oke padahal ya polisi ya naon atuh kan ya hari pek geus mulih mamarene jeung wadana ari eta kiai teh saha naon sababna sabab kami kadang-kadang bisa ngomong mana wadana juga seperti gitu. Ya, betul. Segitu gagah tak tula ini jadi tu bisa ngomong. Aijem ngawe jahat kita teh mama ini teh. Itu teh aijem mantan mati dia. Ya, sebab nyata. Mak kali nyebut kenana isukan oke di kumaja na. Tiap celah. Ah, tu dah dah dek dek kau dah lah. Siapa guru kumaha? Oh, deh guru. Kan itu esumbi kabumina. Atau isuk nak kuda biru ya kuda biru jadi akhirnya mati balik lain tumpah kuda tapi seseorang doang nyangakun sadaya-daya nyangakun sadaya-daya gitu eh nyungankun hapunten tuh jana siun nah itu mati oncelah seorang anjana nanti kayaknya tuh begitu nyawurkan di oncelah nah isuk natorojo di Jakarta surat SK keputusan bahwa wadana Cikalong di kumaha dipacot atau bila kota soal kata nah begitu sumping kajian ya nyawon kena hapun ya kumaha kasaurana hok ternanawan mual dey asal mual dey ya mual abdi sumpah mual wantu-wantu dikajikan ke ulama jadi saja mana ya mual tulus diocelana ke surat pemocotan anak SK di Jakarta kesalahan ada ya hubungannya gua kesalahan mual tulus hari isukna terojolnya surat ralat susulan di Jakarta SK bahwa nu dipocot lain wadana Cikalong metahan kesalahan tapi wadana Cikalong kulon coba pokok seperti itulah, seperti itulah. Nah, itulah para aulia-aulia Allah mematak tumulang ngahinakut jelma Islam pada harta tanah, pada batana. Pokoknya jelma iman, jelma Islam, ia bukan mustika. Mustika anaknya tak begitu itu nama iman jelma Islam. Nah, ya, anukaji dan bisa mandalah takwana. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Mudah-mudahan urang kasadaya, urang kasadaya kacepretan dudugaran barokah dina jamaah mudah-mudahan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana fa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladzi yanfa'una walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min syarri anfusina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa bi sirri asrari Allahul Anna al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil 'alamin. Amin. Insyaallah poe Ahad ge ningkatna adalah MTB, Majelis Taklim Bersatunya poe Ahad, tempatna jeung waktuna sakumaha biasa dipinakeun ka mahkamah.